Aduh karunya teuing barang-barangan kan boro-boro ih palinter euy kaula ge tuh sugan ka nabi anu ulul azmi kabeh didatangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil ahad al-fardis samadil ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi ahli as-sidqi waz-zuhud. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فقد قال تعالى في كتابه العزيز الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا الآية. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن إن شاء الله على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من عظم مولدي كنت شفيعا له يوم القيامة. وقال أيضا من أنفق درهما في مولدي فكأنما أنفق جبلا من ذهب في سبيل الله. وقال سيدنا علي كرم الله وجهه من عظم مولد النبي صلى الله عليه وسلم لا يخرج من الدنيا إلا بالإيمان. Puji anu janten panghias hati urang sanggakeun ka Zat Allah nu Maha Suci. Puja anu janten panghias rasa urang pintonkeun ka Allah Azza wa Jalla. Allah nu Maha Wisesa, Allah nu Maha Kawasa. Anu alhamdulillah ku ngalangkungan kudrat senerang iradat mantena urang sadayana tiasa kempel ngariung paamprok jumhok patepang wajah dina ieu tempat nu insyaallah teu kinten dimuliakeun ku Allah. Gesan ngalaksanakeun sapalih kewajiban di mantena nyaeta thalabul ilmi anu ditumalikeun sareng urang mieling dibabarkeun junjunan urang sadayana ka alam dunya dina kaayaan sehat wal afiyah. Salawat sinarang salam pamugi salamina tetep dikocorkeun digadideurkeun ka junjunan urang sadayana anu magaduhan bangsaina basa a'ni habibi wa habibana wa nabiyyana wa maulana Muhammad wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakula wargina ka para sahabatna ka para tabi'in tabi'atna tur malah mandadugi ka urang sadayana. Mudah-mudahan mungkin di yaumil akhir orang diangkat sebagai umatna sekaligus kenging syafaatul uzma di mantena. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadratul mukarramin, para alim, para ulama, para zu'amma, para ustad wa ustadzah, guru-guru ngawas, guru-guru madrasah, guru-guru majlis ta'lim,
Wabil khusus kersana Ketua MUI Desa Karya Mukti. Oke, aku jasim kuring dihormat kesempuhan di masjid. Bisadayana guru-guru sim kuring sami-sami haudun dina wakil ayeuna sami anu ku jasim kuring dihormat kalian mugi salaminaku Allah dimaruyakeun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Aparatur pemerintahan di atasan dugi ke bawahan, wabil khusus kersana Bapak Kepala Desa Karya Mukti. Atau menurut informasi mantena ayana nuju tedamang sebenarnya pausa. Mudah-mudahan eta tedamangna masing jantan kifarat kana sanes kantan kalepatanana. Oke, mugi masing saenggelna digentos ku kasehatan. Amin Allah ya rabbal alamin. Sadayana unsur nu aya di desa hormateun sim kuring, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kadus sadayana kum anu merintah di ieu tempat di Desa Karya Mukti hormateun sim kuring. Ibu-ibu, bapak-bapak nu sami-sami hadir dina wakil ayeuna sami hormateun sim kuring. Mudah-mudahan lengkah-lengkah urang sadayana digentos ku Allah ku mangrupi rahmat sareng magfirahna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tekagantun aku jisim kuring dihormat taqsimul awqat, pengatur waktu panata calagara. Parantos masihan waktos ka beribados ka macumarios dina ieu waktos. Mudah-mudahan sim kuring masing tiasa ngamanfaatkeun kana waktos nu dibaparinkeun. Teka langkung banginten operator sound system yang telah memberikan suara yang sangat menggelegar pada malam hari ini. Alhamdulillah sami hormatan sim kuring. Mudah-mudahan akang tukang sound system masing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Lamun dihitung-hitung antara tukang sound system jeung sim kuring, insyaallah mulia keneh tukang sound system. Biasana tukang sound system maka datang pangheulana mulang ke pangpandeurina. Pan heueuh kudu ti awal kudu persiapan. Kalayan kudu mintonkeun sound anu luar biasa. Lamun paeh we sound system, paeh we ieu lampu dikekeak beak. Kang sing barokah, sing kenging syafaati Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun dibundang banding jeung sim kuring deng, sim kuring mah di dieu kakara sabaraha menit. Akang mah tos ti wayah naon tadi Kang di dieu? Burit di asar tuh. Luar biasa. Isukan lamun akang keur disyafaatan ku Kangjeng Rasul gupayan abdinya gitu. Abdi mah di dieu kakarasa kedeung kitu nya. Sami bapak jisim kuring dihormat kalian mugi salaminaku Allah dimuliakeun. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Atur nuhun bagus. Jauh-jauh di Jugjug, anggang-anggang di tean sim kuring di Pangandaran gitu Pak. Mulai disangka deket di Pangandaran abdi teh ieu nya. Sok sanajan Pangandaran dina enak tah didinya di Karangkamiri. Nuka hiji bainten sim kuring ka dieu saja nyanggakeun silaturahmi ka urang Desa Karya Mukti, tepatna pisan dusun Karang Tanjung RT sabaraha ieu? 2 RT ieu teh. RT 28 sarang 28. Abi mah aneh aya RT nepi ka 28 28 di abdi mah di ditu paling pol sadusun teh RT teh mung aya 8 RT. Ima dihijikeun sigana banyak sadesa panginten kitu abdi mah teh di ditu. Janten aneh ngadangu 28 28. Sejang nganggakeun silaturahmi ka sadayana kumaha barada ditampi. Alhamdulillah, mugi-mugi silaturahmi urang sadayana khususna sim kuring ka urang Desa Karya Mukti masing janten saksi di payunan Allah sakumaha pidawuh Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man arada ay yubsata lahu fi rizqihi wa ay yunsha'a lahu fi atharihi falyasil rahimah.
Mudah-mudahan kusumping nasim kuring ka ieu tempat kalian ditampi ku Bapak Ibu sadayana masih ngajantenkeun sababiah urang diparanjangkeun umur kalian digampilkeun milik salarang rezeki. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Maksud sareng tujuan orang sumping ka ieu tempat ibu nu kahiji nyaeta sejat tolabul ilmi. Keun esok sanajan panginten nu datang nasim kuring budak kamari sore anu elmuna teu sakumaha pangalamanana oge teu sabaraha, tapi mudah-mudahan teu ngajantenkeun kirang barkahna ieu lingkungan ieu riungan urang sadayana kusumping nasim kuring sanajan budak kamari sore dipayunan Allah mudah-mudahan sing langkung-langkung barokah ngajantenkeun sababiah urang dipanjangkeun umur ngajantenkeun sababiah urang digampilkeun milik rezeki kalayan rahmat magfirah Allah lungsur ka urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dagening ibu bapak hadirin sadayana seueur pisan keistimewaan nu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala pikeun jalmi nu daek ngaluprih ilmu. Kalayan diucapkeun disaurkeun ku Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam boro-boro ning urang tos calik di ieu tempat kalayan ngadugikeun mang pirang-pirang ilmu nu katampi ti para guru anu didugikeun ku para guru nembe ngalengkahkeun sampean urang lah ibu urang ti imah mangkat ngalengkahkeun dua sampean ngepatkeun dua panangan insyaallah eta teh tos lungsur pangampura ti Allah Subhanahu wa taala. Kasauran Kangjeng Rasul maning taqala liyata'allama ilman gufira lahu qabla ay yakhtuwa. Sing sahajal manu ngalengkahkeun dua sampeana ngepatkeun dua pananganna rek naon liyata'allama ilman karena maksud rek nyupri ilmu gufira lahu qabla ay yakhtuwa maka eta jalma bakal dihampura dosana ku Allah samemeh ngalengkahkeun dua sampeana. Masya Allah tabarakallah bageranana Allah ka urang sadayana asalkan urang daek naon daek mangkat ka pangaosan sanajan cuaca meureun kaetang keur ekstrim ayeuna teh tadi ge dihimbau ku pangersa wakil ti Paku ayeuna teh cuaca teh keur tiris nya leres ibu tiris ayeuna namun tiris ayeuna tapi teu jadi halangan keur urang sadayana mangkat di bumina masing-masing pikeun ngajugjug ka ieu tempat anu maksudna sejatolabul ilmi kalayan kagupkeun dilahirkeun junjunan urang sadayana kersana habibana wa nabiyyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geus kitu teh euceul urang mangkat di bumi masing-masing ngadon cicing ngahuhuleng nya aya nu bari ngopina aya nu bari ududna ibu-ibu mah fokus menteleng ka dieu ka panggung keur mau balik teh naon keneh ieu teh Bu heueuh ngora keneh bari cenah ka cirina asal ada pantes meureun kitu ieu mah husnuzon we sim kuring ka ibu lain sim kuring pede lain sim kuring GR ieu mah kitu cek kapantesan beda teu ningalina oge menteleng we hungkul aja teh calik di dieu bira kaya moal keng ganjaran ti Allah eta teh buada ganjaran teh naon kitu ganjaran teh urang euceul cicing ngahuleng hungkul di ieu tempat la tamassu qalaman henteu nyepeng pulpen wala taktubu harfan teu nulis huruf-huruf acan eta teh cenah saur Kangjeng Rasul khairul laka min itqi alfi raqabah leuwih alus tibatan urang ngamerdekakeun 1000 abdi cicing hungkul eta teh teu nulis teu naon teu nyakel pulpen nu dicakelna oge naon ku ibu teh HP udah usum aya nama naon teh ceuk usum HP teh teu budak teu kolot nya HP teh jadi naon atuh ari kitu teh euy jadi kacooan pisan
pokokna mah ayeuna hampa we lamun HP urang sapoe we teu dicekel ku urang memeh sare urang ngomeh HP eta lilir nyaring beuting naon nu diteangan saha eta teh ibu-ibu bapak-bapak mah teh sugan alhamdulillah cicing hungkul ece eta teh meunang ganjaran ku mangrupi urang saperti ngamerdekakeun bahkan leuwih alus tibatan urang ngamerdekakeun 1000 abid dulu itu 1000 abid diperdekakeun ku urang nu cicing hungkul seperti kieu mudah-mudahan eta ganjaran sing kapimilih ku urang sadaya. Nah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Yuk cuang dikawitan ieu riungan supados lagung langkung ageng barokahna margi urang teh tinuju eling dilahirkeunna Kangjeng Nabi di antawisna jalmi nu bakal bebarengan sareng Kangjeng Rasul engke dina poe kiamah teh nyaeta aktsaruhum alayya salatan jalmi anu loba macakeun sholawat sanajan ayeuna nu dibiskalan kusim kuring mung sakali tak engke samulina ti dieu teraskeun ku bapak ibu sadayana. Ayeuna cuang sasarangan mau sholawat ka Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika sareng ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه. Hadirin rahimakumullah, Syekh Nawawi Al-Bantani anjeunna nyaurkeun dina syarah kitab Madarijus Su'ud Sahifah 15 kieu bahasana teh euceul wa'lam annal i'tina'a bi maulidihi sallallahu alaihi wasallam min a'zamil qurubat
wa alam kanyahokeun ku anjeun annal imtinaa saestuna nya sanyana serius sungguh-sungguh di maulidihi sallallahu alaihi wasallam kana ngagungkeun dilahirkeunna junjunan urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ternyata eta teh min a'zamil qurubat tina pangagung-agungna urang gawe taqarrub ka Allah subhanahu wa ta'ala. Panggede-gedena urang gawe deheus ka Allah subhanahu wa ta'ala urang teh kikieuan teh euceun tong disangki urang ka dieu teh tambuh-tambuh ieu teh gede pisan gawe taqarrub ka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dzalika yahsulu bi it'amit ta'am wa qiraatil Qur'an wa dzikril qasaidin nabawiyyah. Kasauran Syekh Nawawi Al-Bantani nu disebut Maulid Nabi, perayaan Maulid Nabi bisa tercapai ku tilu rupa perkara. Nomor kahiji bi it'amit ta'am, kumere kadaharan. Khusus kanggo para panitia dina wengi ieu sangat-sangat luar biasa. Tuh unsur nu kahiji, faktor nu kahiji lamun urang hayang keuna kana mieling dilahirkeunna Kangjeng Nabi nyaeta kumere mangrupi-rupi kadaharan. Tos kasakseni, tos kauninga ku urang sadayana bahkan sapalihna mah tos aya nu dileueun tah geuning tah. Aya lapisna, aya samangkakna, aya papaisna, aya pisang molenna, aya agerna, aya susukna. Eta teh kan geus naon akang? Susu gung. Eta teh it'amit ta'am kumere kadaharan. Sanajan nu disuguhanana mung nu di mana wungkul, nu dipayun wungkulkeun we nu di tukang mah naon? Rorongkong we nu di tukang mah leres. Rorongkong lamun hayang tinggal naon? Ngarongkong atanapi noil. Gitu. Khusus jang panitia ece luar biasa geuning tadi ku pangarsa ngajengan naon prakata panitia penyelenggara balas kuning orang hayang ngagungkeun junjunan urang sadaya. Nah, nepi ka keun ieu nyieun panggung cenah ceuk beja tadi sawo putih. Begadang. Luar biasa tadi dina mukadimah ku kuring didugikeun man adzama maulidikum tu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sing sajalma nu ngagungkeun kana dilahirkeunna Kangjeng Nabi maka bakal bukti Kangjeng Rasul isukan mere syafaat ka eta jalma. Mudah-mudahan ieu nu ngurus panggung sabeuting panggungan Kangjeng tadi itu. Terus panggung sabeuting mudah-mudahan sing kenging syafaat di Kangjeng Rasul. Urang sadayana nu hadir di dia sing kenging syafaat di Kangjeng Rasul. Aduh, dah hoyong pisan dorong teh syafaatnya. Hoyong ngandelkeun ibadah urang malah nu sakieu gagabahna nu sakieu lalaworana. Urang hayang asup ka sawarga ceuk beja leres ibu hoyong asup ka sawarga. Lamun maot isukan hayang asup ka mana? Ka surga ka neraka. Otomatis ibu ngawarna hayang ka surga. Ari ibadahna kumaha? Halo, ibadahna kumaha? Ibadahna masih kene lalawara kene. Lamun henteu ngandalkeun syafaat Kangjeng Nabi jeung fadl ti Allah pieu urang asup ka surga euy. Nu mawi urang teh hoyong kenging syafaat, hoyong kenging pertulungan ti Kangjeng Rasul. Tah geuning ieu ibu, ieu teh leuah ceuk abdi mah ieu penyelenggaraan teh mewah euy. Papanya ieu teh mewah sakieu mah ceuk abdi mah. Geuning dihias panggung oge nya yo. Backgroundna alus. Kanggo banner ami rada pantes da zaman ayeuna mah keur mah usumna. Sisi-sisina make naon itu teh kang namina eta anu bodoh. Bendera ieu bajring sore sarua dipasangkeunna. Oh, imah tos aya anti bari toge. Oh, ieu luar biasa man Allah maulidikum tu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Tadi biit amit ta'am kumere kadaharan alhamdulillah disuguhan ku para panitia. Bahkan Imam Syafi'i kan nyaurkeun man jama'a li maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam ikhwana
sing saha jalma nu ngumpulkeun ka pirang-pirang dulur karena rek mi agung, karena rek ngamumule karena dilahirkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahaya lahum ta'aman, lain diondang hungkul, lain dikumpulkeun hungkul jamaah teh dudulurannya, tatangga RT, tatangga RW, tatangga dusun diondang sing sumping ka ieu tempat. Tapi wahaya lahum ta'aman, disuguhkeun mang pirang-pirang rupa kadaharan, sangukna aya, tuangan leuteunana sayogi. Wa amila ihsanan, jeung migawe perkara-perkara anu alus. Saur Imam Syafi'i, ba'athahu Allahu yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Amin ya Allah ya rabbal para radu amin. Terang gitu hartosna. Naon hartosna ece. Saur Imam Asy-Syafi'i pikeun jalma nu ngumpulkeun jalmi karena rek mi eling dilahirkeun Kangjeng Nabi tuluy disuguhan. Lajeng wa amila ihsanan, jeung dirinya teh dipigawe perkara-perkara anu alus, maka ganjaranana teh ba'atsahullahu yaumal qiyamah, eta jalma bakal diutus ku Allah engke di yaumil qiyamah ma'as siddiqin, dibarengkeun jeung jalma-jalma anu jalalujur, dibarengkeun jeung jalma-jalma anu balalener, jeung jalma-jalma anu mararawat syahid, jeung jalmi-jalmi anu sararoleh, wa yakunu fi jannatin na'im. Nu terakhir eta jalma bakal bukti dicicingkeun ku Allah dina sawarga na'im. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak-bapak lalesu teu aya kopi, nah panitianya yogikeun kopi teu, ajengan ketua panitianya yogikeun kopi di kopian teu Kang, geuning lalames kieu uih macul tadi burang. Oh aktivitas dari ayeuna teh rada ngeplay biasana sok semangat teh kunaon Kang? Ku kopi, eta kopi jang aya manfaatna nya atuh kantongna. Komo kopina kopi. Komo kopina kopi hideung Pakuwu mana Pakuwu teh anu ngawakilan Pakuwu tadi ieu Pakuwu. Kopina teh kopi hideung kapal api merekna teh. Eta teh euceuk birakaya kopi teh teu aya manfaatna. Yo, aya dalil ngopi ieu. Kenu kacangking ku bapak-bapak mudah-mudahan mah ieu dalil ngopi supaya teu dicarekan wae ku pamajikan balas ngopi wae. Ibnu Abdullah As-Samaroni nyaurkeun dina kitab Irsyadul Ikhwan, aya bahkan dirinya didamel siiran kang ajengan, alaika bi aklil bunni fi kulli sa'atin, misti cenah ka anjeun nginum kopi fi kulli sa'atin dina saban-saban waktu. Papil bunni lil akili khamsu fawaida, ari ngopi teh eta ngadatangkeun 5 pirang-pirang manfaat. Hiji nasyatun, mantak tanginas, mantak semangat, mantak bengras. Sim kuring oge legek, lamun teh mah ayeuna sadinten we teu ngalaman ngopi sakali berat punuk kan? Siap, oke siap. Berat punuk. Kopi naon cenah Ujang? Aduh diujangkeun ada abi ngora keneh nya. Nya ngora keneh abi teh. Kopi hideung merekna kapal api. Dan neangan kopi hideung cap anu ti Toraja mah bedul eta mah mahal pangaosna oge. Nya kopina teh merekna kapal api, dikocek yang dikocek panitia sabaraha kali ngocekna kabelah katuhu 23 kali kakenca 17 kali cekap ya. Itu kopi ide hiji nasyatun, manfaatna teh mantak semangat, mantak tanginas, mantak naon ari kitu teh bengras. Nu kadua manfaat ngopi teh wa tahdimun. Naon tahdimun teh nanti teh ngalancarkeun pencernaan.
insya Allah lamun urang daek ngopi pencernaan nu terhambat jadi lancar. Karasa kusim kuring tos dites lamun tas ngopi sok tuluy mules kan borosot we keluar gitu tah. Nomor katilu wa tahlilu bulgomin matak ngaleungitkeun lendir nu aya dina tikoro urang eta manfaat kopi. Nomor kaopat wa tatyibu anpasin matak ngeyegerkeun napas ngalongsongkeun napas tanu arareungap bapak-bapak ibu-ibu sing daek naon kopi. Saur Ibnu Abdullah As-Samarani ya lain cek simpuring makmur nepikeun wungkul. Nu terakhir nomor kalima wa aunun lil qasidi ngagampangkeun kana mang pirang-pirang pamaksudan tah eta ngopi. Aya bapak-bapak di dia resep ngopi lain resep komo lamun ngopi teh dibarengan ku naon. Aduh eta mah jeung udud kan ajengan jeung udud komo lamun udud nate anu ejokan merek El Abol atau nabi Sampurna Mil eta mah cocok pisan. Kumaha cenajang jarum coklat seret kana tikoro jarum coklat masteng kumaha eta mah komo lamun penting tas udud masteng isuk-isuk hudang subuh nyeri tikoro pernah sing kuning siga. Ya Allah ya Rabbana ya Karim jadi kana kopi teh kecan muludana mah coy teh acan muludana mah cicing hiji cenah tadi bisa terselenggarana urang mauludan teh hiji biit amit to'am kumere kada haram. Nomor kedua wakiro atil Quran ku dibacakeun Al-Quran dina ieu riungan. Tadi kadang ku urang sadayana kalian kasakseni dibacakeun Al-Quran tadi di dieu dibacakeun tadi Al-Quran di dieu dibacakeun. Ibu raos teu ngadangu Al-Quran, bapak raos teu ngadangu aosan Al-Quran. Henteu panas cepil henteu, hate henteu panas henteu. Panas mah yang bisa cenah make lagam. Al-Quran tetos endah ditambihan ku suwanten ku lagam anu endah atuh tambih-tambih naona kaendahanana. Da bubuh aya anjuran ti Kangjeng Rasul zayyidul Quran bi aswatikum sok papaesan Al-Quran ku sorak-sorak aranjeun kabeh anu alus. Kumaha jang cenah sorak abdi mah sadak bleh murah ulah cenah maca Quran. Kira-kira aja kumaha entong maca Quran lamun sorak urang teu pati alus kudu alus kudu maca Quran keur mah sorak urang teu pati alus teu daek maca Quran. Lamun daek maca Quran minimal sorak urang teh kaubaran ku naon ku Al-Quran lain jadi alus hartosna sorak urang nu goreng dianggo maca Al-Quran insyaallah janten sae da dibacakeun kana Al-Quran. Kalayan nganggo seni nganggo lagu geuning tadi Ustaz teh di dieu eta teh Kang Ustaz tadi teh urang dieu eta teh ulah disaki urang ditu ya nikahna ka urang Pasir Gintu teu paling ditu mulai dicanak kok di ayeuna alhamdulillah tadi tiasa ngalunkeun ayat si Al-Quran yang sedemikian luar biasa. Raos kana manah urang sadayana kira-kira nu mata raosna naon ceuk ya nu mata raosna nu kahiji salatna nu kadua teu cukup sorah hukul lamun teu make lagam teu naon teu raos. Berarti perlu seni teh perlu hidup dengan seni akan terasa indah. Al-Quran nganggo seni tilawah, nganggo seni bacaan Al-Quran, nganggo lagu bayati, nahawan, hijaj, sikah, ros, jiharkah ya? Janten langkung raos ece. Bahkan geningnya lamun ayeuna ngimaman kira-kira akan raos teu lamun di imaman ku imam anu murotalna sae. Halo ieu teh euy kudu dibere kopi sugan mah jadi leuleus kieu ya Rabbana ya Karim leuleus can aya kopina kan itu aya tuh kopi tos habis jahat atuh Kang ulah minta deui ka panitia. Urang di imaman ku imam nu suwantena sae bari laguna sae raos kira-kira nambahan kahusuan kira-kira
keungan bepeje ka para imam sanajan urang levelna kori nasional kori internasional bagian imaman mah montong make kuro martabat teh kan aya martabat mujawad tadi nu Ustaz jadi eta martabat mujawad aya martabat murattal. Nah usahakeun lamun ngimaman mah make martabat naon murattal. Lamun ayeuna urang imaman make martabat mujawad kabur jamaah kabeh tah. Wah siga tadi Ustaz tadi Bismillahirrahmanirrahim dijamin isuk mual berjamaah deh. Ustaz Lukman sok sanajan ang Ustaz Lukman teh kori sok kuro wayahna pas bagian ngimaman mah nganggo martabat murattal, nganggo lagu ros, nganggo lagu bayati, nganggo lagu nahawan, ari laguna mah sami ngan nganggo murattal, iramana irama murattal sanes mujawad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Jeung saterusna insyaallah bakal raos nambihan kahusuan ka jamaah jeung urang nu imaman. Dua lamun hoyong orang tercapai naon eling dilahirkeun Kangjeng Nabi teh kudu dibacakeun Al-Qur'an. Itami to'am entos macakeun Al-Qur'an oge naon atos tadi kantun hiji deui nyaeta wa dzikril qasaidin nabawiyah nyaritakeun seputar perjalanan hidup Kangjeng Rasul tingawitan memeh dilahirkeun saatos dilahirkeun jeung engke di akhirat. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, abdi bade naros saha atuh ece saha atuh akang ari Kangjeng Rasul teh walar da abdi naros saha ari Kangjeng Rasul teh utusan Allah. Utusan Allah. Urang pernah tepat-tepang sareng Kangjeng Rasul? Pernah ngariung sareng Kangjeng Rasul? Pernah ningali pamenteuk raraina Kangjeng Rasul? Ngimpi pernah teu urang ngimpi jeung Kangjeng Rasul? Betul, hoyong urang ngimpi sareng Kangjeng Rasul? Betul, hoyong pisan. Jalmi pilihan ibu jalmi istimewa anu tiasa ngimpen sareng Kangjeng Rasul teh. Henteu sembarangan orang nu disumpingan ku Kangjeng Rasul dina impenan. Jalma bolongkotan kieu siga simkuring utamina jauh karena di hadiran ku Kangjeng Rasul dina ngimpen oge. Gitu. Urang teu wawuh jeung sanes teu wawuh, urang teu acan pernah pendak sareng Kangjeng Rasul, teu acan pernah patepang, teu acan pernah ngariung sareng Kangjeng Rasul, tapi urang iman henteu ibu ka Kangjeng Rasul. Bapak iman urang ka Kangjeng Rasul? Iman ieu palintan Pak NU jalmi-jalmi beruntung anu disaurkeun ku Kangjeng Rasul bahwa Kangjeng Rasul teh merindukan ikhwan-ikhwana, merindukan dulur-dulurna. Ari cerita nama kieu. Suatu ketika Kangjeng Rasul keur ngariung jeung para sahabat. Ai celetuk teh Kangjeng Rasul ujug-ujug nyarios sapertos kieu. Ana mustaqun bi ikhwani. Kaula teh ayeuna keur rindu keur sono keur kangen bi ikhwani ka dulur-dulur kaula. Aya sahabat tuh naros. Alasna bi ikhwanik. Apakah abdi sadaya teh sanes dulur anjeun ya Rasul? Saur Kangjeng Rasul, la bal antum ashabi. Henteu sanes anjeun mah sahabat kaula, sanes dulur-dulur kaula. Saur sahabat teh saha atuh ya Rasul? Ari dulur-dulur anjeun nu ku anjeun dirindukeun ayeuna. Nuku salira disonokeun ayeuna, dipika sono dipika kangen ayeuna saha atuh ya Rasul? Saur Kangjeng Rasul diwaler, ikhwani humul ladzina lam yarawni walakinnahum yu'minuna bi.
Ari dulur-dulur kaula nu ayeuna dirindukeun teh nyaeta jalmi-jalmi nu teu pernah ningali ka kaula, nu teu pernah ngariung jeung kaula, walakinnahum yu'minuna bi, tapi eta jalma teh iman ka kaula. Tah eta cenah nu dirindukeun ku kaula. Mudah-mudahan urang sadayana kalabat jalmi nu dirindukeun ku Kangjeng Rasul. Urang teu pernah tepang sareng Kangjeng Rasul, tapi urang iman ka Kangjeng Rasul. Percaya kana aya Rasul, percaya karena bakal ayah syafaatna Kangjeng Rasul. Lamun orang iman ka jalma anu pernah katingali ku urang wajar. Ieu mah urang teu pernah tepang sareng Kangjeng Rasul, tapi urang iman ka saha? Ka Kangjeng Rasul. Ieu nu dihidukeun ku Kangjeng Rasul. Ibu bapak hadirin sadayana hormatin sim kuring, saha atuh ari Kangjeng Rasul teh ibu? Nu kahiji, Kangjeng Rasul sebagai makhluk Allah anu jadi penentu ayana makhluk sejen. Betapa tidak ibu, ayatna Kangjeng Rasul jadi penentu pikeun ayana makhluk anu sejen. Allah ngadawuh dina hadis qudsi, laulaka lamma khalaqtul aflak. Lamun teu kaula teu nyiptakeun anjeun Muhammad, mustahil kaula nyiptakeun makhluk anu sejen. Kapan ece urang teh ieu teh dijieun tina nurna Kangjeng Nabi Muhammad. Bumi, langit, jeung saeusina alam semesta kabeh, jin, manusia, malaikat, lauhil mahfud kabeh lah makhluk anu sejen salian ti Nur Muhammad dijieunna tina nurna Kangjeng Nabi Muhammad. Hiji eta ayatna Kangjeng Nabi jadi penentu ayana makhluk anu sejen. Nu kadua, keistimewaan Kangjeng Nabi nyaeta Nabi terkenal sebelum Nabi terlahir ke alam dunia. Tapi terkenalna Nabi beda jeung terkenalna urang. Ari urang mah hayang terkenal teh beuh kumaha cara. Komo zaman ayeuna mah usum naon geuning ce? Usum media sosial. Wah, di-upload segala rupa, balas hayang naon, balas hayang terkenal, balas hayang kasohor, balas hayang diambil kusakabeh manusia. Itu beda dan terkenal urang. Terkenal na Kangjeng Rasul mah haja dikenalkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ibu bapak hadirin sadayana, Kangjeng Nabi Adam anu statusna sebagai Abul Bashar, pangheulana jalmi nu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala, tos kenaleun ka Kangjeng Nabi, mangkaning Kangjeng Rasul teu acan dilahirkeun ke alam dunia. Jauh sebelum Nabi terlahir ke alam dunia, Nabi tos langkung ti payun terkenal. Urang terang ibu naon kalepatan Kangjeng Nabi Adam sehingga Allah ngaluarkeun Kangjeng Nabi Adam ti surga ke dunia. Apal urang dieu? Ah piraku ieu mah geus familiar dina cepil urang sadayana. Insyaallah da urang mah tukang ngararaji, tukang ngararaos, tukang mangkat ka mingguan, tukang mangkat ka pangaosan muludan, bulanan jeung sajabana. Pasti geus aya nu pernah ngadugikeun guru-guru urang sadayana. Naon kalepatan Kangjeng Nabi Adam sehingga Kangjeng Nabi Adam sareng garwana sareng istrina dikaluarkeun ku Allah di surga. Nuang buah khuldi. Cek Allah dina Al-Quran, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma. Allah ngadawuh kami nu agung ngadawuh saur Allah, ya Adam, he Adam, uskun kudu cicing anjeun wa zawjuka jeung pamajikan anjeun al jannata di sawarga, wa kula sok anjeun duaan barareng dahar min hatina itu surga rogodan haitsu syi'tuma, naon wae rupa bentuk dahareun karep kumaha anjeun duaan. Ngan omat wala taqrab hadhihi syajarah, anjeun duaan ulah ngadeuketan ieu tangkap.
lamun anjeun ngadeukeutan ieu tangkal patakuna minal zalimin, bukti anjeun duaan teh direrengan jalmi anu zalim. Terus jadi aturan Allah dikeresakeun Kangjeng Nabi Adam sareng Siti Hawa kadupak larangan Allah nyaeta ngadahar buah khaldi, sehingga kuasilah eta Kangjeng Nabi Adam sareng istrina dikeluarkeun ku Allah di surga kenara ka mana ka dunia sanes ka neraka ka dunia. Itu kesalahan Kangjeng Nabi Adam hiji di surga dikeluarkeun ka dunia. Urang anu dosana ribuan mitla zubadil bahri, bahkan sapertikeun budah lautan make hayang ka mana, make hayang asup ka surga, tapi teu naon rojaan ilallah, urangan ngarep roja ka Allah subhanahu wa ta'ala ngalakukan fadl sareng isukan syafaat Kangjeng Rasul Muhammad. Mudah-mudahan urang dilebetkeun kana sawarga Gusti. Ngaganggali Kangjeng Nabi Adam ibu ngarasakeun hanjakal nu luar biasa udosa ka Allah eta cenah ceuk sapalih katerangan sujudna Kangjeng Nabi Adam dugikakeun 100 tahun Kang. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, urang kuat sujud 100 tahun. Betul. Di bawah sujud gelilah 2 menit di bawah sujud ku imam dina rakaat terakhir saudara. Dina rakaat terakhir unggal salat di bawah sujud dilaku imam. Pan urang manaon? Lain hees cengkat ti heula udang ti heula. Ari pas tempo imam dihareupeut naon keneh sujud keneh milu deui naon sujud. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, ceuk malaikat maneh mapolongo kitu menya salat sujud teh sabaraha 3 kali. Nabi Adam 100 tahun, bahkan jersa pali keterangan ayeuna nyarioskeun 120 tahun sujud terus-terusan juksru ka Allah, balas ning ngarasakeun hanjakal hayang dihampura dosa ku Allah, tapi can aya respon ti Allah. Geuning doana Kangjeng Nabi Adam kumaha? Rabbana Allah ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sok lantas ngaganggalin di masjid eta lamun rek subuh. Duh Gusti pangeran abdi zalim kadiri abdi pami Gusti tengah hampura tangtos abdi janten jalmi anu rugi. Maka kali terus tobat ke Allah can aya respon aja. Kan Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa teh LDR lamun ceuk barudak ayeuna mah dipisahkeun diturunkeun teh teu bareng nya. Kangjeng Nabi Adam diturunkeun teh di kota Bud India, sedangkan Siti Hawa dilungsurkeun ku Allah teh di Arab Saudi, tempatna di kota Jeddah. Jauh ada teh jauh di Jeddah ke India jauh. Apal aja India terang India henteu pernah aya nu pernah ka India kan itu, tapi filmna apal. Hah? Apal filmna? Sok aya dina TV film India dina antv nya digeuning cenah apal. Sok lalajo lumayan sakedik lah apa naon tambah jenuh teuing. Bahkan simkuring mah Bu ngobrol nage bahasa India bisa. Ya dicontohkeun ngobrolna min muhabbatihi kartahu amkana kiari jarihihu syukriya syukriya karkari kabakabu kardi cel karte karte bereho sika jawab barokahe barokahe apal hartosna sarua tapi kita ada laguna aya lagu India aja lamun barinya sehat bari ngestrika sok hari ringan make lagu India. हमको हमी से चुरा लो दिल में
kahitung cupalo hom takele hon jai beriting naon hati nama teu apalnya urang paya mangeunah naon we ngalagu gitu bahkan sok kana naon geuning karena pengeras di masjid diganti karena sholawat laguna lagu naon lagu India ngeunahun cenah jang lah cuman karena sholawat we cenah gitu laguna teh anu muskurane tia geuning sok dina The Academy cenah ieu teh tukang ngalaju The Academy hungkul ceuk abdi nah Indosiar The Academy leres naon Masya Allah tabarakallah di India kena moal panjang teuing bisi teu kaburu ieu waktuna Kangjeng Nabi Adam ngaganggali terus-terusan istighfar ka Allah ya Allah hampura abdi zalim ka diri abdi teu acan aya respon di Allah ketika Kangjeng Nabi Adam cengkat cangkeul ge cengkat Kangjeng Nabi Adam teh ya Allah ya Rabbana ya Karim ningali ka langit ibu ningali tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ningali tulisan eta Kangjeng Nabi Adam kaget sekaget-kagetnya reuasna naon ningali tulisan la ilaha illallah eta di handapna aya kecap Muhammadar Rasulullah naros ka Allah ya Rob ieu teh saha ieu jalmi mulia panginten ya Rob geuning digendengkeun disandingkeun sareng jenengan salira saur Allah hadza ismun min asma'i auladik ieu teh ngaran ti pirang-pirang ngaran turunan anjeun Adam atuh cenah ieu teh meuni mulia-mulia teh malaikat sanes-sanes jalmi saur Allah teh atuh ieu teh jalmi mulia berarti leres saur Allah saur Kangjeng Nabi Adam ya Rob upami ieu jalmi anu mulia begikakeun ieu jenengan digandengkeun disandingkeun jeung jenengan salira saur Kangjeng Nabi Adam kumaha inni atawassalu bihadzal asma an taghfirli ya Allah kaula nyuprih suplikasi nyuprih wasilah nyuprih cukang lantaran ku kaagungan ieu ngaran ku kaagungan ieu nami antak firoli muga Gusti ngahampura kana dosa abdi. Nah, ketika tos kitu mah ya Allah ya Rabbana ya Karim Kangjeng Nabi Adam dosana dihampura ku Allah Subhanahu wa taala ku alatan nyuprih wasilah bertawasul kajenengan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu jauh Kangjeng Nabi Adam sebelum terlahir ke alam dunia. Nomor katilu eje Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunaon ku Allah dihadirkan ke alam dunia kunaon Kangjeng Nabi Muhammad diutus ku Allah ke alam dunia tadi ayatna kusim kuring didugikeun laqad manallahu 'alal mu'minina id ba'atsa fihim rasula Kangjeng Rasul Muhammad ngahaja diutus ku Allah pikeun janten anugerah lamun diguar secara kalimah Kang Ajengan punten lamun cek santri lam ibtida kadituna aya qad li tahqiq anu bimaknana teh nyata berarti lapan maknana teh eta teh jumlah fi'liyah sedangkeun lamun cek ilmu balaghah ilmu sastra ieu cek santri ari naon jumlah fi'liyah itu maknana teh tajaddud wal hudur anu kontinuitas Kangjeng Rasul janten anugerah sanes mengumpul di dunia tapi samemeh Kangjeng Rasul terlahir ke alam dunia ketika Kangjeng Rasul lahir ke alam dunia bahkan mapat panjang dugi ke akhirat Kangjeng Rasul janten anugerah pikeun sakur-sakur umat mukmin jalmi anu iman kaanugrahan kulahirna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapambih ku ayat nu disaurkeun tadi nu didugikeun ku qori laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah nyata bukti di diri Kangjeng Rasul teh terdapat uswah hasanah terdapat suri tauladan yang baik dan bubuh ibu ari Kangjeng Rasul diutus ke alam dunia teh pikeun nyampurnakeun akhlak manusia tadi saur Kang Ajengan didugikeun sok cenah
papatahan masyarakat simkuring ampun paralun kang ajengan simkuring mah mual papatahan ieu mah cuang sasarengan we nya kangnya ya nya urang sasarengan simkuring ge bari diajar hayang urang ge micontoh kana akhlakna Kangjeng Rasul. Ari kitu jang kumaha akhlakna Kangjeng Rasul teh sae pisan. Diuningakeun dina kitab Al-Barzanji nu sok diaos ku urang sadayana dina aturan 18 kan kieu bahasana euceul wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadhu'. Caricing wae Kang halo caricing wae kunaon tuduh henteu kopi cik abi ge share kopina teu bere mah ku panitia selalu tuh warungna hiji Kangjeng Rasul teh syadidal haya jalmi anu banget isin kusaha ku Allah subhanahu wa ta'ala. Saking isina Kangjeng Rasul Rasul sok migawe naon nu diparentahkeun ku Allah jeung nebihan naon nu dilarang ku Allah. Mangkane Kangjeng Rasul tos gaduh jaminan naon sawarga. Kangjeng Rasul tos gaduh SK gufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Dosana geus dihampura ku Allah anu teu acan jeung nu enggeus. Tapi Kangjeng Rasul seseueurna taat ka Allah teu leha-leha. Disaurkeun geuning saur kisah bahwa Kangjeng Rasul itu seseorang yang gemar salat tahajud. Bahkan saur Siti Aisyah tahajudna Kangjeng Rasul dugikakeun sampean teh naon? Pareuh tuh geuning geus nepi ka urang geus palinter sabenerna mah. Apaleun Kangjeng Rasul teh tahajudna sok nepi ka bareuh tapi tara dikumaha ieu ku urang. Heueuh tara diturutkan. Boro-boro ning nepi ka bareuh pan urang mah nya rajin dae kudang ti peuting ge naon hungkul. Heueuh ngompol hungkul ka cai tos kitu mah naon deui? Mojong deui. Subuh we ka prelok. Banyak ayah sholat jam 8 make kunut duha lain nah make kunut duha jam cenah ieu mah balas geus naon ieu teh geus takor pisan cenah ieu dunia jadi make naon make kunut. Urang mah rajin ge kitu Kangjeng Rasul mah dugikakeun bareuh sampeana ditaros ku Siti Aisyah ya Rasul kunaon bet anjeun meuni popohoan ibadah ka Allah kapan anjeun mah geus naon geus dijamin asup ka sawarga geus boga SK gufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Dosa anjeun mah tos dihampura nu geus jeung nu acan bari da teu gaduhun dosa Kangjeng Rasul mah euceuk cik waleran Kangjeng Rasul kumaha afala akunu abdan syakura. Apakah kaula teh teu kudu jadi hamba anu syukuran? Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Luar biasa akhlak Kangjeng Nabi itu balas izin ku saha? Izin ku Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua Kangjeng Rasul teh jalmi tawadhu aja. Ai tawadhu teh handap pastor DP henteu sombong henteu balaga Kangjeng Rasul teh. Kangjeng Rasul beunghar Kangjeng Rasul pemerintah khalifah seorang pemimpin. Bahkan lain kudu pemimpin manusia, Kangjeng Rasul itu mimpin para nabi. Anu 124.000 dipimpin ku Kangjeng Rasul. Rasul anu 313 dipimpin ku Kangjeng Rasul. Tapi Rasul henteu rasulun, Kangjeng Nabi henteu nabieun, Kangjeng Nabi henteu papamarentahkeun. Kangjeng Nabi tetap tawadhu, humble, handap asor. Mangga pilih bari ditarurutan ku urang sadayana. Tekudulah urang sanajan harta bruk di juru brok di pantong ngalayah di tengah imah si Jabrik dipipir si Jamrong di kolong jeung paripaos balas ku loba na harta pikakeun lubak libuk teu ka lebok loba harta urang hoream babarengan jeung jalma anu naon mah nu miskin nu teu boboga mah henteu naon bahasana oge henteu lepot. Ih gengsi Kangjeng Rasul mah henteu euceul naon cing Kangjeng Rasul mah resepna oge ngariung jeung jalmi-jalmi anu miskin jalmi-jalmi anu fakir tuluykeun
wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum. Kangjeng Rasul mah hiji Kangjeng Rasul teh resep ka jalma fakir ka jalma miskin, bahkan sok sering ngariungna teh jeung jalma miskin. Aya doa Kangjeng Rasul nu cek simkuring mah candu arek diamalkeun ku urang sadayana. Kumaha cenah doana kieu ya? Allahumma ij'alni miskinan. Doa Kangjeng Rasul, Allahumma ij'alni miskinan wahsyurni fi zumrati miskinan. Arek di doa ek diamalkeun ke mulang ti dieu. Nun Gusti mugi Gusti ngajadikeun ka abdi teh jalmi anu miskin. Wahsyurni fi zumrati miskinan. Muga Gusti ngumpulkeun abdi jeung jalmi-jalmi atanapi jeung golongan-golongan jalmi anu miskin. Arek diamalkeun doa eta engke. Eta doa Kanjeng Nabi. Urang hayang miskin saur Kanjeng Rasul. Pan urang mah lain nya doa urang mah hayang naon, hayang beunghar kabeh ge nu kumaha ge embung naon mah jangan Nabi mah teu kusi ngadoa ge geus naon geus teu bogana naon senajan kitu geus teu bogana naon abi masih teu ngadoa kitu kalau mun ngadoa kitu siga doana Kangjeng Rasul resep ka Kangjeng Rasul teh ngariung jeung jalmi-jalmi anu miskin, bahkan ketika aya jalmi anu miskin gering enggal Kangjeng Rasul teh naon ngalongok jalmi anu miskin bari gering dilongok pangpayuna ku Kangjeng Rasul. Jalmi miskin iman dilongok ku Kangjeng Rasul eta mah wajar, tapi aya nu teu wajar ece jalmi kafir bari sok mere pilara ka Kangjeng Rasul nu sok nyeduhan ka Kangjeng Rasul dilongok ku Kangjeng Rasul mah mun urang dieu euy karya mukti siga kitu jeung jalmi anu goreng ka urang-urang bisa gawe hade ka jalmi anu goreng kira-kira araradem moal ieu di dieu rek tentrem sigana lamun orang nyontoh kana akhlakna Kangjeng Rasul kabeh ladang pangaosan muludan tentrem ayem adem di dieu teh moal aya papaseaan moal aya pacengkadan jeung tatangga jeung dulur teh lamun micontoh kana akhlakna Kangjeng Nabi. Rasul mah ku jalmi anu tukang nyeduhan ka Kangjeng Rasul hiji mangsa gering cing sanu pangpayuna ngalongok Kangjeng Rasul. Suatu ketika Kangjeng Rasul setiap bade ka masjid diciduhan ka ceprot nyeduhan Rasul ambek henteu tuh dielap ku Kangjeng Rasul ganti poe Kangjeng Rasul bade ka masjid ceprot deui di naon diciduhan ambek teu dielap ku Kangjeng Rasul sabar we Kangjeng Rasul hiji mangsa jalmi nu nyeduhan teh eueuh ditaroskeun Kangjeng Rasul ieu ka mana jalmi nu sok nyeduhan kaula ulur cenah ya Rasul muriangan uluh saur Kangjeng Rasul teh uih kabumina Kangjeng Rasul nyandak tuangan ka Siti Aisyah teh narosya Aisyah nah aya tuangan di dia nu sae bade ka mana ya Rasul bade ngalongok jalmi kafir nu sok nyeduhan ka kaula. Ya Allah ya Rabbana ya Karim Kangjeng Rasul tuh dicontohan lamun urang rek naon ngalongok anu gering kudu naon kudu babawaan kudu cacangkingan ulah lengoh belengoh ya cacangkingan mekal naon ya roti tawar susu atanapi pais lauk pais daging sugan nu geuring nah hayangan barang dahar cenajang da lolobana nu geuring mah tara naon ieu tara barang daharkeun atuh sugan jang nu nungguanana ulah lelengohan dicontohan ku Kangjeng Rasul boro-boro ka jalmi anu iman ka jalmi kafir wae Rasul cacandakan nyanya kitu cenari nu geuring sok tara hayangan barang dahar nya kapan sok ditanya bapana naon nu karasa ayeuna nyeri beuteung hayang naon atuh bapak hayang naon atuh bapak ayeuna embungna naon hayang roti tawar embung samangka atuh embung pais lauk embung hayang naon atuh bapak teh sagala embung aripokna teh
hayang utah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, ari utah di mana nyeuna? Ari utah di mana pabrik? Nah lebih kakeun kalau hayang utah padahal penyakit nanti naon? Lambung. Masya Allah tabarakallah. Sabala teh unggal diasupan sagala teh bijil deui gitu. Dicontohan ku Kangjeng Rasul wa yuhibbul fuqara awal masakin. Nu salajengna sifatan Kangjeng Rasul teh nyaeta qanaah euceuk. Naon ari qanaah teh nyaeta ngalap cukup kanu aya. Yakhsifuna alahu wa yarqa'u thawbahu wa yahlubu syatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariyah. Lamun teu makalersan sendalna Kangjeng Rasul teh coplok pegat, Kangjeng Rasul mah sanes geura-geura milarian kana Lazada, sanes tinggal lompat ka pasar tapi diesol ku Kangjeng Rasul mah. Lamun kaleresan acupna teh sararaweh ku Kangjeng Rasul mah ditambal dikaput sanes enggal milarian kana TikTok Shop. Apal bapak TikTok Shop? Aduh dia masih kena mau Arab paling bagian ibu-ibu nu kieu mah biasana. Lazada, Shopee eta bodol sadinten sabaraha kurir mah anu datang ka imah nganterkeun paket. Bagian bapakna anu gundul bayaran, bapakna nitip bisi aya paket engke abi rek ulin heula ka ditu teu nitipkeun duit teu naon, bagian bapakna nu naon nu mayar. Ari masya nanang cenah ya Allah ya Rabbana ya Karim kikieu aneh pagawean teh tukang Kangjeng Rasul mah qanaah euceuk ngalap cukup kanu aya. Tos eta akhlak-akhlak Kangjeng Nabi dalam dibejakeun kabeh mah moal rapi meureun nepi ka jam 3 ge. Nu salajengna ya Allah ya Rabbana ya Karim Kangjeng Rasul teh Bapak Ibu hadirin sadayana mencintai umatnya sangat tulus luar biasa. Sanes mengumpul di dunia tapi dugi ke akhirat Kangjeng Rasul tulus mika cinta ka urang sadayana umatna. Atuh pantes lamun ayeuna urang males ngabalas cinta na Kangjeng Rasul ku kacinta ku hadir ka ieu pangaosan anu sejami eling ngagungkeun takziman wa takriman kana dilahirkeun Kangjeng Nabi Muhammad, ngabalas cinta na Kangjeng Rasul nu sangat-sangat luar biasa ka umatna ka urang sadayana aja. Bahkan dikisahkeun sapalih kisah nyarioskeun ketika Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bade dipundhut nyawana ku Allah, kumaha cing prosesna kronologisna. Jibril diparentahkeun ku Allah sing ngadugikeun berita bahwa nyawa Nabi anu mulia baris dicabut. Ketika Jibril ngadugikeun perihal eta ka Kangjeng Nabi Muhammad, Kangjeng Nabi nyuhunkeun jaminan ka Allah. Jibril, naon jaminan nu dipasihkeun ka kaula jeung umat kaula dugikakeun nyawa kaula rek dicabut ku Allah. Didugikeun ku Jibril ka Allah, Allah ngadawuh dina hadis qudsina, inni haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhulaha anta. Kaula ngaharamkeun sawarga diasupan ku nabi anu sejen samemeh anjeun Muhammad nu pangheulana asup kana eta sawarga. Jadi jaga Nabi nu sejen moal asup kana sawarga sateuacan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon cenah jaminan jang umat kaula saur Kangjeng Rasul tuh teu bohongan ka umatna. Wa haramtul jannata ala sairil umam hatta tadkhulaha ummatuka. Jeung kaula ngaharamkeun sawarga diasupan ku umat Nabi anu sejen hatta tadkhulaha ummatuka, samemeh umat anjeun Muhammad nu pangheulana asup kana eta sawarga. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, ku Allah diharamkeun sawarga diasupan ku umat Nabi nu sejen saacan urang umatna Kangjeng Nabi Muhammad nu pangheulana asup ka sawarga. Siap ibu asup ka sawarga? Bapak halo siap asup ka sawarga? Saur Kangjeng Rasul, kullu ummati yadkhulunal jannah. Sakabeh umat kaula baris asup ka mana? Ka sawarga. Tetapi aya hiji anu henteu, illa man aba,
terkecuali jalmi anu embung asup ka sawarga. Saha jalmi nu embung asup ka sawarga? Nu teu nuturkeun Kangjeng Nabi, nu teu migawe kana naon rupa nu diparetahkeun ku Allah jeung migawe naon rupi hal nu dilarang ku Allah. Eta jalma nu embungeun asup ka mana? Ka sawarga. Bahkan kalimat nu terakhir diucapkan ku Kangjeng Rasul anu diwasiatkeun ku Kangjeng Rasul naon cing ibu bapak? Ummati ummati ummati. Lain Aisyah, lain Khadijah, lain Fatimah, lain Hasan Husain cucu tercintana, tapi saha? Ummati ummati ummati, umat kaula umat kaula umat kaula. Sampai Kangjeng Rasul ketika engke dina yaumil qiyamah, Bapak Ibu hadirin sadayana ya Rabbana ya Karim, masih ingetin ka urang sadayana datang poe kiamah isukan teh ece yauma yakunun nasu kal farashil mabthus wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Hancur lebur kabeh alam ieu teh ece berikut urang sadayana bakal dimaotan ku Allah. Teu aya nu nyesa, malaikat dipaehan, manusia jin dipaehan ku Allah, dimaotan nu nyesa mung Allah nu Maha Langkung. Sabada kitu tuluy Allah ngahudangkeun deui mang pirang-pirang malaikat ece, malaikat kabeh ku Allah dihudangkeun. Dibentuk panitia-panitia akhirat. Mana malaikat purah nyiksa, mana malaikat purah ngabubungah ka jalmi anu iman. Kabeh malaikat dihudangkeun ku Allah. Allah nu panggeulana manggil teh nyaeta ka malaikat Ridwan ece cik abdi naros. Ari malaikat Ridwan naon tugasna? Halo. Nu di madrasah aya keneh teu narundutan teu. Naon tugas malaikat Ridwan, Bu? Menjaga pintu surga. Kadieu cek Allah Ta'ala Ridwan kadieu. Labbaik ya Rob abdi ya Rob. Sok ku anjeun ayeuna siapkeun sawarga kanggo saha ya Rob? Saur Ridwan teh kanggo jalmi anu iman, jalmi anu turut ka kaula jeung jalmi anu turut ka Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok abreskeun ku anjeun ka sawarga. Labbaik lapan nam ya Rob. Siap. Nu kadua Allah manggil malaikat Malik. Malik ta'al Malik. Labbaik ya Rabb abdi, saur malaikat Malik. Sok ku anjeun siapkeun neraka kanggo saha ya Rabb? Ieu neraka ya tong dibikeun ka saha? Jang jalma anu dina Al-Qur'an diuningakeun wa hum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Tapi keun jalma-jalma anu kararitu sok ku anjeun apreskeun kana neraka. Labbaik siap ya Rabb. Nusalajeng Allah subhanahu wa ta'ala manggil malaikat Jibril jeung malaikat Mikail. Ya Jibril ya Mikail ta'al kadieu anjeun duaan. Siap ya Rob. Labbaik. Jungku anjeun teangan makbarohna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teang heula buro ka surga pikeun kendaraan anjeun neangan makbarohna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu turun Jibril jeung Mikail ka makbarohna Kangjeng Rasul, kemudian Kangjeng Rasul diugahkeun dihudangkeun deui ku Allah. Ngiling ka belah katuhu aya malaikat Jibril, Malik ka belah kenca aya malaikat Mikail. Ari pokna Kangjeng Rasul teh kieu Bapak Ibu hadirin sadayana, ayu yaumin hadza ya Jibril. Poe naon ieu teh Jibril? Poe naon ieu teh Jibril? Diwalar ku malaikat Jibril, hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Ieu teh perkara atanapi poe nu dijanjikeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ieu teh kiamah Muhammad, ieu teh kiamah. Kiamah saur Kangjeng Rasul teh cik tubang payun ditaroskeun ku Kangjeng Rasul teh naon ece?
lain Hasan Husain, lain Aisyah, lain Khadijah, lain Fatimah, lain Sayyidina Ali jeung sahabat khulafaur rasyidin opat. Tapi naon numpang payuna diteroskeun ku Kangjeng Rasul, ya Jibril aina ummati, aina ummati, mana umat kaula Jibril, mana umat kaula. Cek Jibril teu biasa ngawaler teuing atuh Muhammad, da kaula mah diparintahkeun ku Allah sing ngajemput anjeun sing dicandak ka sawarga. Gancang cariosna Kangjeng Rasul dicandak ka sawarga ku malaikat Jibril jeung malaikat Mikail make buruk. Itu aja make buruk. Begitu dugi ka sawarga Kangjeng Rasul ngahulang ngaraga menang siga anu teu bahagia, siga anu teu bagja cicing di dunya, cicing di sawarga. Sehingga nu gaduh sawarga Allah Subhanahu wa taala geger. Ya Muhammad kunaon anjeun teh siga nu teu bunga, siga nu teu bahagia ieu cicing di surga teh. Menya ya Rob abdi teh bahagia, abdi teh bahagia pisan. Atana picek Allah teh kirang fasilitasna. Teu cenah ya Allah ya Rob. Ieu aya naon ieu teh merekna Kang? Aku pipa aya, kejutan tutup botol aya. Lajeng la segar minuman penyegar oge naon aya. Naon atuh Muhammad anu kirang teh kopi hideung teu aya. Ya Allah ya Allah, engke eta mah dihandap naon deui atuh ya Rabb. Kangjeng Rasul emut ka umatna, abdi emut kana nasib umat abdi ya Rabb. Kudu kumaha ieu abdi ku Allah dipiwarang lungsur jung atau teangan umat anjeun ayeuna. Ketika Kangjeng Nabi Muhammad dilungsurkeun ku Allah deui ka mana? Ka dunya keur neangan umatna, tah didinya dugi ka nu disebat yaumil ba'ats. Umat Kangjeng Nabi Muhammad diharudangkeun ku Allah Subhanahu wa taala jeung umat-umat Nabi nu sejen cindekna sakabeh manusia didinya dihudangkeun ku Allah Subhanahu wa taala, dihijikeun dina padang hiji lapangan anu teu kinten panasna, handapna beralaskan perak, luhurna panon poe geuning sabaraha ceuk para guru urang sadayana 7 lain. Oh panon poe bari naon? Deket teu jauh, panas teu kira-kira panas, sehingga tina panas eta ngesang kabeh manusia. Aya nu gesang nate semet mumuncangan, semet biji, semet tubur, semet cangking, semet dada, bahkan aya nu laput ku kesangna. Nah didinya we butuhna urang syafaat Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh cuang ajaran ceuk manusia teh bring sakabeh jalma murunaka Nabi nu kahiji ka saha Nabi Adam heula Abul Basar, bapana pirang-pirang manusia. Ka Kangjeng Nabi Adam bring sakabeh jalma murunaka Nabi Adam, minta tulung jeung syafaat Nabi Adam teh ngadawuh. Aduh karunya teuing barengan Kang boro-boro ih palinter euy kaula ge tuh sugan ka Nabi ulul azmi kabeh didatangan. Kangjeng Nabi Adam teu bisa naon, teu bisa mere syafaat sabab kaula ge boga kasalahan. Saur Kangjeng Nabi Adam bring sakabeh. Aduh Bapak mun tampil tadi ka dia alus bener. Aing mah pada eueuh ka Monesa. Abdi ge nyanyi basa ngaos di berbes di sawer kan komo Bapak mun tampil di dia bring sakabeh. Murunaka Nabi Nuh, minta tulung jeung syafaat Nabi Nuh teh ngadawuh. Aduh karunya teuing boro-boro bingung ka diturang ka saha
sing ngurut tukang Nabi Adam, Nabi Nuh, soklah kumaha yang kemana-mana lagi sami ieu gitunya kabeh ge anu bisa naon nyapaatan terkecuali Kangjeng Nabi Muhammad. Kangjeng Nabi Nuh teu bisa nyapaatan kaula ge boga anak teu geunang ku urus saha teh Kanan teu iman kan ka bapana ka Nabi Nuh kan kalah milu jeung jelema kafir pakana minal mugrokin tilolok kan eta si Kanan teu beunang ku urus bringsa kabeh jalma kan dituna ka Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa ya. Terakhir bermuara di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah sujud Kanjeng Nabi Muhammad naon menta memohon ke Allah sing supaya bisa nyafaatan ka umatna. Ya Allah widian abdi kanggo nyafaatan umat abdi mangga saur Allah teh sok syafaatan umat-umat anjeun Muhammad. Mageroan Kanjeng Nabi teh ummati ana laha ya abdi di dieu ummati ka dieu ya Dani bin naon ya Parman bin naon ya Kusna bin naon ya kita hafal bin naon eta nu hafalna ya Ustad Lukman bin naon kita hafal bin bulan ka dieu ya disafaatan ku kaula eta tah puncakna ceuk hayang hafal saha nu bakal menang syafaat ti Kanjeng Nabi hiji inna ummati ya'tuna yaumal qiyamati gurran muhajjalina min atharil wudu. Hiji jalmi anu bakal menang syafaat Kanjeng Rasul teh jalmi anu raraina koncorong tapak-tapak wudu matakna ece akang sing daraek naon wudu mun tiasa sama akang sing langgeng wudu bade ka mana-mana oge wudu bade angkat wudu bade kulem wudu sanes rek salat hungkul rek maca Quran hungkul rek nyekel Quran rek sarege mun tiasa naon heula wudu heula lain urang mapan rek sarete naon heula mencer heula apa namanya mencer heula pan tadi saur Kang ajengan sunnah Kangjeng Rasul lamun kahampangan montong bari lumpat montong bari nangtung kena-kena lalaki bisa diatur ke orang panai lalaki mah frekuensi nah arek kemana di asongkeun di acara kenal kan bisa di karawok tak bisa dikieu kan urang mah beda jeung istri istri oh iya kalau laki mah bisa diatur sok sanajan kitu punten sunnah Kangjeng Rasul urang kahampangan teh kudu bari cingogo atau cenah hari itu ngomol ayam paribasa no? Guru kencing berdiri murid kencing berlari pan alus guru dia naon guru kencing cingogo tahu sih bahasa Indonesia cingogo jongkok pandunah Kangjeng Rasul gitu selalu Kang ajengan tadi lamun urang kahampangan guru bari cingogo eta teh sunah Kangjeng Rasul hek pameget punten lamun teh mah kahampangan kudu dedeheman beres kahampangan teh nah eta teh naon cenah fungsina ngaluarkeun cikiih bungsu kan nah jadi ece lamun aya anu dehem-deheman di WC tah si akang keur ngaluarkeun cikiih bungsu jang naon bisi teh ayeuna eta cikiih bungsu kaluar urang keur sholat atawa kadang-kadang raksukan oge calana lebetnya lancingan lebet kana jisan ku cikiih bungsu dicanak we sholat ku urang pan cilaka moal sah sholatna bahkan diantawis nu ngalantarankeun urang keuna ku siksa kubur teh nyaeta nalika urang teu bisa ngajagi kana cai
kahampangan eta ngalantarankeun urang meunang siksa kubur. Nauzubillah summa nauzubillah. Nu kasalajengna nu bakal meunang syafaat Kanjeng Nabi teh nyaeta jalmi anu percaya kana bakal ayana syafaat ti Kanjeng Nabi. Syafaati yaumal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Syafaat kaula teh bener ayana sing saha jalma nu teu iman kana bakal ayana syafaat kaula maka punten lam yakun min ahliha. Eta jalma teh lain tireng-rengan jalma anu bakal menang syafaat Kanjeng Rasul. Nu katilu nyaeta aktsaruhum alayya sholatan, jalmi anu seueur maoskeun sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad eta nu baris kenging syafaat ti Kanjeng Rasul. Ieu mah ibu bapak hadirin sadayana penyelenggaraan sapertos kieu mah ieu mah zahiriyah. Abuktoskeun urang cinta ka Kanjeng Nabi, mudah-mudahan tina zahir tiasa diabreskeun kana batin, bagaimana urang tiasa dicontoh kana akhlakna Kanjeng Nabi sehingga tiasa ngalantarankeun urang isukan diangkat sebagai umat Kanjeng Nabi. Kalayan nu penting pisan urang kenging syafaat ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panginten sakitu nu tiasa dirugikeun ku sim kuring pas tabuh 11 tadi naroskeun ka panitia biasana jadi sok dugi ka tabuh sabaraha, tabuh 11 pas keunaan haji pilih ka langkungan teuing sim kuring hapuntenna kumaha barade ngahapunten sadayana. Mudah-mudahan teu kapoknya panitia mah kapalihan langkap lancar ka karang kami mangga sindang ka sim kuring nyaeta di Pondok Pesantren Murattalul Quran Al Hasanah. Kalian tetapi doa ti sadayana panginten ti Desa Karya Mukti teh syukur murang kali anu dititipkeun di ditu mun disebat berat panginten berat ka musim kuring anu di salah sawius pengelola lembaga di ditu disebatkan amanah tangtos eta teh amanah pidung anti sadayana serengan ku doa ibu bapak sadayana mudah-mudahan murang kalihna sing bartaheun sing sararoleh sing digapilkeun milari ilmuna kalayan di mana kacangking eta ilmu sing janten ilmu anu manfaat khusus kanggo dirina kulawargi umumna kanggo sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.